Bang Jack, ke mana? Bang Doi, aku kering. Ada ke klinik, ada periksa. Aduh, enggak mau nganter. Ya penting, ya diantar kurang. Pak majikan balik ke Mitoha. Udah kita lulin. Ya buat kado hanya. Ternyata ini. Pun bisa, Bang Doi. Udah mau nganter. Harunya teuing aing aduh. Alah, aing mah. Kenapa, Mang Dayo? Teuing da pareng sorangan. Mang tinggal dila bensinna. Aduh, teu kuat ieu parasi teh. Saha, mah. Aduh, bensinna beak, Mang Jack. Atuh di bara atuh. Mang dorong we ka hareup tukang bensin. Karena aku teh lagi kering sia teh. Pasti aing ngadorong. Pandar beak bensin kumaha tuh? Sok kata sok kuat. Huh? Apa? Di klinik yang mana yuk? Hah? Aku mana di sini? Mau berobat dulu ini di klinik. Di klinik pertama, Pradipta Medika. Mana kan terlalu beli bensin karep kan itu? Hah? Enggak, cek berobat dulu siapa? Siapa? Aduh, kayak yang heeh anjir. Kaing ekater balik aing 2000 ge dodong. Pan meuli lah bensin kan itu mah duit teh lah. Urang poho teh mah duit. Iya aing aya geukeun berobat sia teh atuh. Pan beak bensin ke pan dianturkeun balik deui. Wah eta. Mungkin dianturkeun deui ku urang, urang beak pisan teh mah duit poho. Ya, buat cengen we. Ini buat berobat sia teh. Duh, mah ribuan mah nepiat meureun. Wah eta. Oh, atuh geulanya. Mang Jack, aing teu meunang bensin age. Aduh, aing mah geus ka belanja teu tarutup. Huh? Atuh kumaha aing geus dipariksanya? Uang dorong deui weyap neangan di belanja teu juga naya. Heh. Ka belanja teu dorong lok. Aing geus dorong deui. Heeh. Kan aing baru disuntik sia teh. Kudu diolahragakeun ambe sager siap kuat dorong-dorong. Aing lagi gering ge teh padoyo. Mana bu bensinan? Udah atuh hayu. Ah, buat. Buat kalian warga Cikijing yang ingin check up ataupun berobat, datang aja ke klinik Pradipta Medika, yaitu tepatnya di Banjaran Sari, Cikijing.